warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jalla wa ala, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala al-ulama kun syadidal hirsi ala talibi syaikhil mursyid idza wajadtal mursida tasilu ila Allah. Shadaqallahul azim wa balagha rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifadata wal istifadah wal hassa ala tamasuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'ai ilal huda wa dilalata alal khair ibtigha'a mardatillahi wa sawabihi wa qurbihi. Sallallahu alaihi nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati hadal mu'alif sahibil hadal kitab Asy-Syaikh Abdullah Sakandari, nafa'ana Allah bi ulumihi wa furu'ihi wa amidana bi asrarihi wa anwarihi. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waghfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata ulama di dalam kitabnya, kun syadidal hirsi ala talibi syaikhil mursyidah. Jadilah kita, kalian semuanya, orang yang berjuang tidak pernah surut dengan panas dan hujan, melawan rintangan demi rintangan, ala talibi syaikhil mursyidi, demi untuk mencari guru mursyid. Kenapa kita harus mencari guru mursyid? Idza wajadtal mursyida, dikala kalian ketemu dengan guru mursyid, tasilu ilallah, maka guru mursyid itu akan membimbing kita untuk sampai kepada Allah. Jadi guru itu ada yang hanya memanfaatkan ilmu, ada juga guru itu yang ilmunya nafi'. Apa ilmu bermanfaat? Yaitu ilmu yang diajarkan kepada santrinya, kepada jamaahnya,
Tapi si guru itu tidak menjiwai, tidak mengamalkan ilmunya. Sebaik-baik guru adalah dikala dia mengamalkan, mengajarkan ilmunya, lalu ilmunya itu diamalkan, baik buat dirinya dan menjadi contoh tauladan buat jamaahnya, buat murid-muridnya. Maka itulah yang disebut dengan guru mursyid. Pada hikmah yang ke berapa? 43 ya. 43 yang akan kita bahas kajiannya. Ini banyak di antara jemaah yang belum paham betul hikmah yang ke-42 kemarin. Juga ibu-ibu juga mungkin kurang memahami dari hikmah yang ke-42 kemarin. Jadi Abah begitu senang dikala di grup itu dikembangkan kembali mana yang belum dipahami. Silakan nanti senior-senior memberikan sumbangsih pemahaman supaya kajian kita itu detail gitu. Hikmah yang 43 itu ini sebetulnya melanjutkan dari hikmah yang ke-42 kemarin. Yaitu hikmah 42 kemarin kita membahas 3 poin penting. 1, minal kauni ilal kaun, yaitu dari dunia ke dunia, dari alam ke alam, dari keindahan dan keindahan. Itu semuanya sudah diberikan contoh. Kalau niatnya kita hanya sebatas dunia, menuju dunia, orang yang bekerja dapat gaji, makan, tidur, minum, dapat gaji lagi, ngutang deui, terus keputar seperti himar penggilingan atau kincir yang awalnya di atas jadi ke bawah, yang tengah di kanan jadi kiri, muter terus. Maka kita terjebak dunia, kita tertipu oleh dunia. Yang kedua, kemarin membahas tentang minal kauni ilal kawan, dari Allah yang memiliki dunia lalu dia menuju dunia. Awalnya dia meninggalkan tempat menuju Allah, tapi dia setelah nyampe ke Allah balik lagi kepada dunia itu, kepada tempat itu. Itu juga hitungannya masih terbatas dan tertipu juga oleh dunia. Yang terbaik adalah minal kauni ilal mukawwi, yaitu dari dunia menuju Allah, titik, sudah di situ. Karena ujungnya wa inna ila rabbikal muntaha. Penghujungnya adalah, eksekusinya adalah perjalanan kita itu tasilu ilallah, menuju Allah. Jadi setelah menuju Allah jangan kembali lagi kepada dunia. Contoh kemarin disampaikan bahwa manusia bermunajat kepada Allah ingin pangkat, bermunajat kepada Allah ingin banyak rizki, ingin banyak mobil, ingin usaha maju, dan seterusnya. Itu dari Allah menuju dunia. Jadi jangan begitu, itu tipu juga. Jadi kumaha itu? Nah, nanti kita bahas. Ini keterusannya dari hikmah yang ke-42 kemarin ya. Baik, jamaah sekalian, kita teruskannya hikmah ke-42. Bismillahirrahmanirrahim. Wandur ila qouli sallallahu alaihi wasallam, dan lihatlah
ila qouli sallallahu alaihi wasallam, dari sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Barang siapa yang hijrahnya murni menuju Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, maka hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya. Apabila dia hijrah kepada Allah dan Rasulnya, maka dia menjadi ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kalau terusan dari hikmah kemarin, berarti yang ketiga ya poinnya, ilal mukawin minal kauni ilal mukawin, dari dunia menuju kepada Allah. Nah itu ya penjelasan. Jadi nyambung ke sini. Jadi orang yang hijrah kepada Allah dan Rasulnya itu adalah orang yang hijrah dari dunia menuju Allah. Minal kauni ilal mukawin. Ya lihat kalau mukawin kawan. Ya guys, setelah musik dia mah kawan itu dunia, mukawin itu yang menciptakan dunia gitu. Ya bising liar kawan apa naon sih kawan kawin liar aja nah. Kapan kering di beredahan, tenang ya. Tak tegar teh kajian mas, tenang ya. Eta. Nah jadi yang berangkat dari dunia menuju Allah itu adalah hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya. Barang siapa yang hijrah kepada Allah dan Rasulnya, maka dia akan menjadi ahli Allah. Titik, kata itu. Ulang teruskan. Hari itu. Terus lihat. Wa man kanat hijratu ila dunya yusibuha. Poin kedua, barang siapa yang hijrahnya kepada dari dunia menuju dunia. Jadi hijrahnya itu dia menuju kepada dunia, dari dunia menuju dunia. Itu berarti masuknya kepada ilal kaun minal kauni ilal kaun, dari dunia ke dunia. Kalau tadi di 42 itu menjadi poin pertama. Kemudian yang ketiga, awim ro'atin yatajawwazuha, atau dia menuju hijrahnya untuk mencari perempuan. Misalkan di dia urang ngaji ngalareknya anak wewe misalnya. Ya bisa oke menang ngan ini paling ada. Ini nage di telur juga. Tahu undang santri tahu dengan mana. Tergantung kepada hijrahnya. Dari Allah dia menuju dunia. Bagaimana tujuan niatnya, maka itulah yang akan dia dapati. Itu yang poin yang ketiga. Pahamilah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ammal hadal amro, dan hendaklah kalian memikirkan tentang urusan ini apabila kalian ingin memahami tentang kajian hikmah. Begitu. Oke, kita mulai dengan poin yang pertama tentang hijrah kita kepada Allah dan Rasulnya. Ini Allah jabarkan, ini akan Abah jabarkan detail biar lebih dipahami. Ibadah itu banyak. Sholat itu ibadah. Kita menjalankan perintah Allah. Tapi sedikit sekali orang yang beribadah itu menjadi ahli ibadah. Ibadah bisa, sholat bisa, tapi orang yang ingin menjadi ahli ibadah
Berarti dia harus betul-betul niat dalam hatinya khusus untuk hijrah kepada Allah dan Rasulnya. Jangan kembali lagi ke dunia. Tujuan akhirnya adalah hijrah. Tujuan akhirnya adalah hijrah kepada Allah dan Rasulnya. Ibadah itu, sholat itu tidak ingin dipuji, sholat itu tidak ingin dianggap orang soleh. Intinya kita beribadah kepada Allah itu murni untuk Allah dan Rasulnya. Maka dikala demikian, maka jadilah kita sebagai ahli Allah, keluarga Allah, dekat dengan Allah. Sodako, ingin tanya apa? Bapak niat sodako naon coba? Itu kan ngomong sodako orang supaya lebar duitnya sugan. Ibu-ibu niat sodako yang mana ibu? Jadi salaki orang supaya bagir, ya. Kalau niatnya macam-macam dari sedekah, ya Allah, nah itu aja. Yang macet tanggung jawab. Kalau kita niatnya hitungannya macam-macam dengan sedekah, gitu, maka berarti hijrah kita bukan kepada Allah dan Rasulnya, gitu. Niatnya satu, Pak. Niatnya orang sedekah teh adalah nyengcerengan ke akhirat demi menggapai ridho Allah. Titik. Itulah yang dimaksud dengan minal mukawin ilal kaun, minal kaun ilal mukawin, dari dunia menuju Allah. Dan hijrah kita berarti murni kepada Allah dan Rasulnya. Tujuan sedekah satu sudah, tujuannya nyengcerengan ke akhirat demi menggapai ridho Allah. Sakurang enaheun lamun teu diimplik-implik hayang loba duit, makin bae eta mah masalah Allah geus di pikiran. Jalankeun sedekah pokona mah. Nah, yang mun geus bisa kitu berarti kita menjadi ahli sodakoh. Nah, sholat jamaah ke masjid, entong diimpik-impik sholat jamaah, era yaitu ustad ya lamun dorong sholat jamaah ya, dah lamun sholat jamaah orang kumaha ya sakurang ngeunaheun besing diomong ku batur, entong amplak impik eta, lamun masih amplak impik eta berarti hijrah kita belum kepada Allah dan Rasulnya. Lain ahli jamaah. Jadi kudu ahli jamaah adalah orang yang menuju kepada Allah dan Rasulnya murni. Titik. Nah. Jadilah ahli sholat, jadilah ahli sedekah, jadilah ahli ngaji. Ngaji daraek malam Sabtuan datang, tapi tiba ngaji mukul dah bukti nancan jadi ahli ngaji dihantam hujan eureun ngajina. Ampura mulai ngasih ya. Can jadi ahli ngaji teh. Jadi ngajina masih kena elek hujan teh. Tah jadi lamun hayang jadi ahli Allah, hayang jadi keluarga Allah, anu deket jeung Allah, jadi ahli Allah, kudu jadi ahli ngaji. Nu ahli ngaji teh nya eta istiqomah di nu ngajina. Teu sieun ku panas, teu sieun ku hujan, juling sugan 20 ngalangan enggar we. Aing jadi ahli Allah. Oh, disangka eta mah nu ngaji juling kan itu bosek. Geus siapan di hareup rek ngaji dijaga HP. Kring ini namun telepon. Halo? Siapa nih? Ini Pak Haji ada bisnis sih. Aduh, itu mana? Mawani orang kewe bisnis maisukan we. Moal mah. Ayo jadi komisinya sabaraha eta. Tuh. Elek. Disitulah ada dua jalan kita itu. Apakah milih Allah menjadi ahli Allah? Apakah kita ingin balik lagi dari Allah kepada dunia?
ngaji hikam, ini ngaji hikam ngaji perlu wudhu, kalau salah. Ngaji hikam pasti ya. Supaya jadi ahli Allah. Silakan kita jadi ahli ibadah. Mau bangun sholat kali, tapi jarang ahli sholat. Oh, coba. Anu ahli sholat, jeung anu sok sholat. Anu sok sholat timbang ukur manehna apa? Dia hanya tahu syarat sah sholat. Kan di sholat ada 3 makom. Jangan kita tahu. Ada makom sah, itu yang pertama, makom sah. Makom sah itu dengan sholatnya dia tahu rukun sholat, pembatalan sholat, syarat sah sholat, ya, pembatalan sholat, dan seterusnya. Itu bentuknya adalah syarat sah sholat. Makanya ibadah sholat itu kalau dari dasar ditinjau, didampingi dengan ilmu fikih. Cukup nggak ilmu fikih itu? Tidak, karena bukan hanya sah sholat, tapi syarat yang kedua makomnya makbul. Sholat kita itu diterima apa tidak ini? Bapak, apa sholat orang diterima? Insya Allah ya. Belum tentu. Aku mana nih mana? Cina aing manusia masuk awak di masjid dari hati nama di dagangan. Mikiran usaha, mikiran bisnis, mikiran komisi. Tuh. Kalau kita tujuannya ingin menjadi ahli Allah, maka sholat itu pun dipandu supaya jadi makbul. Karena sah, diterima, itu belum bisa jadi tidak diterima, Pak. Hanya sah wukul, belum makbul, belum diterima. Lamun mungkin sudah makbul, pasti diterima, pasti sah. Cukup nggak setelah syarat sah, makom sah? Kedua, makom makbul. Itu ada syarat. Yang ketiga adalah makom ma'jur. Apa itu? Amalan kita itu diberi pahala oleh Allah. Jadi jauh ini kalau kita bicara mengenai masalah surga dan neraka, jauh, Pak. Belum tentu sholat kita mau dia tarima apa hendak, sah apa hendak, kalau namun pikirna can matang. Pun sholat ya sebelah tuh cari cimai. Tuh aing udah bisa, tapi nggak jawab sing salahan. Syarat sah sholat, pembatalan sholat. Pikir luar biasa. Makruh sholat, bating helai, makruh pikir. Sholat subuh bang berobat, ayam besar sekali mah. Makruh. Gunawan itu pemakruhan, sebab bila pemakruhan, yufaikul jamaah. Lapor belajar berjamaah. Makruh sholat kalau takbiratul ihramnya tidak dipas 2 rakaat. Makanya waktu leungeun 3 rakaat kaluhur. Makruh 2 rakaat. Makruh sholat lamun suara anak berdasar suara imam. Allahu Akbar cek imaman. Allahu Akbar. Imam perkara juga aja begitu. Mamuna galak banget cek. Sami Allah di mana berdasar imam. Sami Allah. Makruh. Imam geus hudang dina sujudna, ieu mah deluk menewe, da ieu macan anggeus cenah pembacaanana, ieu mah keuna imam teu meunang geus mah imam Imam nangtu-nangtu, imam diuk-diuk, imam sujud. Tapi lamun imam jejak atukan mah teu miluan. Ayo si imam jejak atukan, eta mah gara-gara kopiah murah. Bapak-bapak sampai ada leutik udah anak disunatan. Nah, eta apa? Gara-gara anak Jumaah dipakai tuh sholat. Pas rukun tepan murah. Terus lain pikiran sholat, pikiran rumah kopiah cenah tuh aing. Kewa ya lamun sujud ge suruduk cenah. Yang nyeruduk kopiah leutik sih anak gede. Asup keburu tahu tujuh imam kan ini. Kepek kudu dicecak kadukan. Ini cuma macet deui. Eureun salat. Nah, kunaon sih cenah eureun salat lah. Imam mah judas cenah. Kedongeng.
Mangga ayyuhal muhibbin wasalikin sok mangga. Hayang jadi ahli naon si urang. Ya. Rek jadi ahli ibadah, sok jadi ahli ibadah. Sing ikhlas sing murni ibadah. Can bisa misalkan ahli ibadah, sok naon anu jadi gampang geulana. Rek jadi ahli sedekah, sok jadi ahli sedekah. Roti anu we seut bae. Kumaha bae geus. Pokona jeung celengan we. Ke akhirat ridho Allah. Sakitu we geus diangkat. Nu 20.000 unggal poe. Di masa boga duit betul sudah. Eueuh duit teh kayak ingan beutan aya. Tah eta can jadi ahli sedekah teh. Jadi ahli sedekah. Macam eta ahli ibadah, ahli jamaah, ahli sedekah, ahli ngaji. Jeung ahli-ahli naonna lah loba teh. Tina mana we nu heulana gampang. Dan proses orang ngaji mah istilah mah ngeureuy pokona ngeureuy we. Sedekah sing jadi ahli sedekah. Rek ceuk bari basapan urang mah sedekah teh cenah kurang karasa. Geus ngomong karasa teu karasa eta mah. Emang kitu disunatan karasa teu karasa. Pokona mah geus urang mah sedekah keur tolak bala, sedekah yang celengan keur akhirat. Hayang menang ridho Allah sakit. Tah. Eta jadi ahli sedekah. Ngaji ieu teh urang hayang jadi ahli ngaji, rek hujan ngaji, rek umah ngaji, tujuan naon sih? Hayang meunang ridho Allah, sugan-sugan ieu teh urang keur sakaratul maut teh dikurangan nyeri sakarang teh urang ngaji. Ieu teh urang ngaji teh keur nyaeutikeun supaya dari sakarang teh sugan rada disaeutikeun ulah kencang teuing nyarina. Tuh, pada sakarang teh luar biasa. Aus luar biasa. Aus napa? Boro-boro cai sadentok, salautan disedot, moal cukup bermain aja mun keur sakaratil maut. Cek guru abah baheula, ieu nyirikeun jelema sakarat mah nyarintena mah gampang. Ibu-ibu boga tiung. Dibelitkeun kana cucuk di bedol sakaligus, rangsak tah tiungna. Tah jadi sakaratil maut teh proses kitu. Barokah ngaji, mudah-mudahan urang sing diringankeun Gusti Allah dina sakaratil maut. Amin ya Allah ya amin. Nah jadi poin hijrah ka Allah jeung ka Rasulullah teh sing jadi ahli Allah. Abah nemukeun hiji nadoman kapang jam 11 ceurik ka teu kuat ieu. Oh aing teh bang jadi ahli naon? Can jadi ahli naon berarti yeuh. Tah ieu ahli Allah manana teu pisan lali salawasna jamu hadrat ilahi. Kurang jelaskan sekalian. Jadi ahli Allah itu hatinya tidak pernah lupa sama Allah. Selamanya jamu kumpul terus hatinya kepada Allah. Maka sok sering ngadongkeun supaya ngalus-lus hati, supaya kita tuh selalu ingat hatinya kepada Allah. Yuk, urang keserengan. Ahli Allah manana tepisan lali salawasna jamuka akrat ilahi. Ahli Allah manana tepisan lali salawasna jamuka akrat ilahi. Hingga mana terang
Gusti Allah. Hingga taat lain beda diperintah, tapi timbul tinakari doan mana. Tinggal maksiat lain beda dicegah, tapi karena maha baka Gusti Allah. Tinggal maksiat lain beda dicegah, tapi karena maha baka Gusti Allah. Mun Allah miwarang liren kana taatan tos manana ceri balas dibelang. Mun Allah miwarang liren kana taatan tos manana ceri balas dibelang. Allahumma sholli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ayo ibu-ibu lah, coba bapak-bapak paneri ngenahan kesalahannya. Ayo ibu-ibu bareng bismillahirrahmanirrahim. Hah? Ayo sekarang ibu-ibu coba apa ya? Ahli Allah manana salawasna jamuka. Ahli Allah jika ditegenakeun salawasna jamuka hadratila. Atau mana pakai hati gara-gara mas. Hingga mana terasa nyicingan diri, balas anteng mana di hadrat ilahi. Sekarang hingga mana terasa nyicingan diri, balas anteng mana di hadrat ilahi. Hingga taat wah ini lagu nak orang kena jangan lagu nak cakap panggil ya harusnya kena yang pakai ada sini atau nanti YouTube nah di nampak di dia dari itu lah yang apa kalau itu jangan aja kena ada ya ini baru nggak boleh tuhnya pas ke pas. Ahli Allah manana tepisan lalis salawasna jamuka hadrotilahi. Ahli Allah manana tepisan lalis salawasna jamuka hadrotilahi. Hingga hingga mana terasa nyicingan diri, balas anteng mana di hadrat ilahi. Hingga mana terasa nyicingan diri, balas anteng mana di hadrat ilahi. Hingga hingga taat
manana cerik balas dibela mun alami warami kana taatan tos manana cerik balas dibela. Ayo jam padunya ulang dari padunya Ali Allah manana lebisan lali salawasna jamuka berdotilahi ahli Allah manana lebisan lali salawasna jamuka berdotilahi hingga mana terasa izingan diri balas anteng mana di hadrat ilahi hingga mana terasa izingan diri balas anteng mana di hadrat ilahi hingga taat lain beda diparentah hati timbul tindakan ridhoan mana hingga taat lain beda diparentah tapi timbul tindakan ridhoan mana hingga maksiat lain beda dicegah tapi karena maha bangga Gusti Allah tinggal maksiat lain beda dicegah tapi karena maha bangga Gusti Allah mun alami waramliren kana taatan tos manana cerik balas dibela mun alami waramliren kana taatan tos manana cerik balas dibela. Allah urang singkat-singkatan urang jelaskeunnya seperti itu. Ada kahartosnya teh kada dijelaskeun. Kecuali meureun anu teu bisa bahasa Sunda tah. Teu ngarti bangkus eta ada nanti. Naon cenah meureun ieu? Ini enak bae bari mau mobil ngirim libat ahli Allah la tepisan lisan wasna jamuka hadrat ilahi ahli Allah selas banana tepisan lisan wasna jamuka hadrat ilahi. Ayo jamaah rahimakumullah kelas kenalannya coba asana upami di atomkeun lewat mana jeung geus urang dina diri dikala aya hiji bed anu dalem tu apa ditingali sadarana sadalem dina abed terakhir mun Allah miwarang liren kana taat tantos manana cerik balas dibela. Zaman Allah ngalarang urang kana ibadah ka Gusti Allah hate urang ceurik balas dibelat hayang ibadah lain karena diparentah hayang ibadah lain karena urang cieun ku neraka tapi karena urang mahabbah ka Gusti Allah. Mungkin orang awaskeun dibiasakeun saat pengawasan menjelang acara dikiran pangitannya urang sarua. Maka jama sadena anu kadua urang bahas tak kitu bentukna jadi ahli Allah teh. Teu disebut ahli Allah lamun urang masih kena boga tujuan dunia di dalamnya. Jadi atuh kumaha lamun urang
hitunganana pembalasan dina amal soleh misalnya, dina sedekah misalnya, sebenarnya di dunia mah teh pembalasan mah di akhirat. Geuning aya karasa dalam urang sedekah, karasa itu ieu eta tibang nyicipi wungkul. Nyicipi wungkul saeutik Allah nikmat dibarekeun ka jeung sedekah. Saeutik sebenarnya. Kunaon dina bab sedekah dijelaskeun 70% mah disimpan di akhirat, panu simpan 30%. Tapi lamun jadi ahli sedekah, maka Allah bakal nyukupkeun jeung males kana segala sesuai janjina. Anu kadua, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Jelema nuju hijrah nate karena dunia yusibuha, pasti ketemu dunia. Pasti ketemu dunia. Berarti lamun tujuan dunia, hidup di dunia, tujuan dunia, maka jelas-jelas orang katipu dunia. Kan rezeki teh aya 4, Pak. Tangga pilih pada dicatatnya. Rezeki teh kabagi 4. Kayak kali itu nama Bapak dijelaskan ke aya babari rezeki. Tah urang teh sarugana aya babari rezeki. Ya. Aya seuseup rezeki. Ngan memang tadi bahas aya rezeki teh dibagi 4. Kahiji disebutna rizki madmun. Satu rizki madmun. Apa itu rizki madmun? Rizki madmun itu adalah rizki yang diberikan oleh Allah dalam pertanggung jawab Allah. Dasar ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Mama min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap makhluk yang bernapas maka akan Allah beri rezekinya. Jadi bohong kalau manusia itu mati kelaparan. Tidak ada cerita mati kelaparan itu. Kenapa? Karena manusia dan makhluk lain pun di dunia ini, termasuk hewan sekalipun, adalah Allah siapkan rezekinya. Tidak ada yang tidak berrezeki. Tidak ada yang tidak diberi rezeki oleh Allah. Dan itu disebut rezeki madmun. Apa rezeki madmun itu? Pakaian untuk menutupi aurat. Ibu-ibu memakai kerudungan jilbab untuk menutupi aurat. Jadi kalau ibu-ibu tidak menutupi aurat, tidak menutupi auratnya, itu sudah menyalahi aturan. Karena Allah memberi rezeki madmun itu tujuannya untuk menutupi aurat, dengan pakaian untuk ibadah, dengan makanan untuk kekuatan ibadah, dan semuanya ahli Allah itu menyatakan dirinya, langkahnya, makanannya, usahanya, tujuan hidupnya adalah semuanya untuk Allah, untuk ibadah. Karena itulah menjadi ahli-ahli Allah. Itu rezeki madmun. Yang kedua, saatosna rezeki madmun adalah rezeki maksum. Nah, rezeki maksum ini rezeki yang Allah bagi-bagi. Kenapa ada ungkapan entong di poporose teuing neangan dunia, da rezeki mah dunia mah geus dibagi-bagi, geus dipincukan ti dituna kitu sabarang Sunda. Dipincukan hatina rek kumaha oge lamun teu aya kasapna eta jalma tulisan itu beungar nya moal beungar. Lamun mung maena usaha ngamaluy hees malulu kendul tapi tulisan beungar beungar. Rezeki maksum dibagi-bagi rezekina. Makanya manusia semuanya beda-beda. Kerja ini mah di proyek, ini mah di limbah, ini mah di pabrik, ini mah di mana. Itu rezeki maksum, semuanya dibagi-bagi. Tah anu masalah biasana dina rezeki maksum ieu aya koma penyakitna. Apa itu koma itu? Ambisi. Sudah diberi Allah rezeki di bagian ini, pindah dia ke bagian itu. Jadi bukan usaha, bukan usaha. Kalau misalkan gagal, wajar karena itu diawali dengan ambisi. Geus di bagian lagi eta urang mah geus eta.
Sabab Allah membagi-bagi usaha, membagi-bagi rezeki. Tahu saya. Rezeki maksum disebutkan. Nukatilu rezeki mamluk. Rezeki mamluk itu orang yang ditakdirkan Gusti Allah beunghar, itu rezeki mamluk, Pak. Rezeki yang dimiliki. Tapi bisa jadi rezeki mamluk, rezekinya banyak, mobilnya 50 misalnya, mobil truknya 2000 misalnya, sawahnya 2000 hektar, tapi sanajan boga rezeki mamluk manehna, tapi makmun, Pak. Rezeki makmunnya gede, Bu. Pina rezeki loba, tapi dahana saeutik. Da boga banyak gula dikurangkan. Dikra. Ayo ibu-ibu milih mana coba? Apakah orang rezeki makhluk, tapi belum tentu orang boga rezeki makmun. Ari makmun mah pas apa? Nyawa teu urang mah. Tapi lamun batur panen biasa diberikan ka urang tah eta. Makmun, baguna gede teh. Ngomongna mah saeutik teh bahasa mana mah. Ngan bat penyawana nu dipuna mere biasa ka urang tah. Makmun gede urang. Makhluk, setiap makhluk itu setiap memiliki, Pak. Tadi teh nyata, boga mobil teh rasa ngeunah numpak mobil, mena mah geringan wae, bujuna bisulan wae. Kan teh numpak mobil mobil loba ge ditumpakan mena mah. Balangsa. Rek dahar, sawahna loba, biasa loba. Tapi diiklan, cek dokter, Bapak ini penyakitnya gula. Bapak kalau makan itu makannya sedikit digram ini digram. Aduh, belaksak lah. Rezeki mamluk, tadi cilakan rezeki mamluk. Sabna cilakana, sab jadi mamluk, manusia sakuna konaan, tapi kadang-kadang jeung lobana toma. Apa toma itu? Ambisi. Jadi sebaiknya itu kita konaan. Kamana eta rezeki mamluk bahayana? Lamun rezeki mamluk dimanfaatkeun bahaya. Itu dikumpulkan, dia dikumpulkan, dek mere sedekahnya dek zakatnya nonnya kumpulkan mana modal mah tidak bawa teh si mamluk teh eta cilaka teh si mamluk. Aya nu ngomong ari ustaz di Cina naon atuh keheula sejak baca ya di sini. Jadi urang mah teu si mamluk lah eta bisa bahaya Pak, berat mawana. Tapi nya kerja manukuat mawana luar biasa. Di surga tak heula ada maneh. Abu Bakar di sini mamluk. Beunghar nepi ka seet dipakai ibadah sehingga jadi roisna di surga, jadi pimpinan di surga. Umar melawan Abu Bakar eleh Umar, tapi da Umar mah teu beunghar, tapi adilna Umar luar biasa. Ali semoga harta, tapi keilmuan Ali luar biasa. Alim eta, tapi surga kayak opat pak golongan eta. Beunghar, ajengan, kiai, tukang sedekah, anu haji, opat. Para buta kan di surga teh. Itu. Kiai paulana aya ka surga, tahan malaikat, tempat ka surga cenah. Kunaon kitu? Pondok pesantren menang saha eta? Beunghar menang nyieun, beunghar menang nyumbang. Majelis dah menang beunghar, mik menang pamrih nu beunghar. Nya cicing heula cenah kiai ke. Nu beunghar heula menang hiji tah. Anu sahid kitu ke nu beunghar cenah. Beunghar kok meureunnan beunghar, bari beunghar bari berehan meureun beunghar jadi kiai ongkong arti jadi haji ongkong. Main apa teh? Jadi beunghar anu koret nya katinggalan main apa eueuh tinggal di surga ke leungit mana bener ieu kerebekan ke tah nu kaopat rezeki maut. Naon rezeki maut teh? Rezeki maut teh nyaeta rezeki anu dijanjikeun ku Gusti Allah keur jalma nu takwa. Ceuk saha? Lamun urang jadi ahli ibadah teu narik rezeki. Narik rezeki Pak. Cek saha jelema nu sering bikin teu narik rezeki. Eta teh narik rezeki disebutna rezeki muttaqin,
rizki kerja anu ahli ibadah kerja takwa tarik rizki rizki ustaz jadi kepikirannya la ilaha illallah la ilaha illallah datang likur ustaz ayat enak dia nggak sampai budak ya ustaz aja kita mana cina cina berek. Nah dia, cina puasa di kermes apa? Cina buru tadi. Bias. Itu bias itu. Aku pun sedisikat ya sebenarnya kan. Rezeki ambil deh, pada datang bamil yang mau cina alhamdulillah. Pakai ngado awal cina ada cara yang pakai cina. MTQ. Aduh, jadi mana Terus ada tekan rezekina min hayas wilayah Tasik. Jadi sangka-sangka. Udah naon atuh satara nontara. Sudah damping, berada damping. Soalnya masih ada damping, karena tidak usah ada sih jadi. Ini tidak usah. Rezekina itu min hayas wilayah Tasik, beta yang pae. Saya kajikan jeung ayo. Kajikan penting terus saja di panitia. Dah kaji. Sampai dipajukeun. Tidak berhitung tak ada sekieu nya ieu lain. Aya. Jadi mutakhir Pak. Nah. Ibu makan kudu daek boga salati ustaz teh. Berkat aja. Berkat. Aja teh sok di demo wae ge ku jamaahna Pak. Beda ustaz dua berkatna. Jamaah hiji, demo Pak. Ka ustaz. Beri shalawatan. Sallallahu alaihi Muhammad berkat dibagi opat. Ya Allah seetik amat nuloba di banyut ustaz. Ini kan pentingnya dari mana? Ada yang mau tidak usah ya ustaz ada wajar berkat pemimpin. Tak ada rezeki mutakhir. Opat. Tajalma anu tujuan dunia, nuju dunia, mangga menang dunia. Ngan peureunnan katipu tujuanana sabab anu paling alus mah tong nguruskeun dunia ka Allah we ke Allah nguruskeun dunia. Sabab rezeki mah panjang. Rezeki mah sensitif Pak. Sensitif rezeki mah. Di mana rezeki saperna rezeki barengan jeung urang. Lamun urang teu bisa konsepkeun rezeki seuseut, lamun urang bisa konsepkeun rezeki babari. Terangkeun ye. Bu, terangkeun tong ibu ye. Ayo. Tapi ditulis panjang soalna. Nu seuseut teu apa nu babari heula. Nah, ayo. Nu babari heula nya babari loba ieu. 16 dina kita tasawuf kembali rizki gampang rizki 16 hiji aya gampang rizki naon eta sedekah tuh sedekah nomor hiji teu deui yang gampang rizki sedekah intan zilu rizki Allah bakal nurunkeun rizki yang akur riba wa yubis sedekah jelema mun main duit riba bakal loba penyakit sulit urusan segala hidupna, loba duitna, tapi penyakitna lebih loba. Mun main riba, tapi lamun nyebarkeun sedekah, ngembangkeun sedekah, moal seep hartana, lamun disedekahkeun makan bal yazdad, nambah deui. Hiji hayang gampang rezeki mah sedekah. Teu deui penyakitna. Teh ka kiai mana diterangkeun ku ulama ge, sedekah nomor hiji. Nu kadua hayang gampang rezeki mah ieu nya. Bajan isu-isu kok sare. Sare. Begadang aja. Kan isu-isu kok sare. Sebab mun isu-isu sare
mal berkah rezekina dipacok hayam cek Allah. Saat Nabi ngadoa Allahumma barik lana fi bukuriha Gusti kala pagi-pagi kudu kumaha nu teh subuh anu teu meunang mah kumaha geus lewat subuh lewat waktu duha meunang jam 8 jam 9 sare isuk nah komo jeung subuh nanti ongkoh mah eta geus kapan sebenarnya gitu katilu hayang gampang rezeki teh cenah alus nulis tuh nya tapi kan nulis disebutkan ku ulama kapagi jadi lamun nulis teh kudu halus gitu di halus-halus ulah mos cakar hayang buat lieur batu teh macana teh sih tulisan teh nya ya nah ibu-ibu teh lamun hayang gampang rezeki jadi nulis teh kudu halus-halus gitu tah goreng saleutik ganti kertasna ayo tuh ya biasakan halus nulis ada gampang rezeki lain pak nulis pas profesor pak dokter nah atau dokter iya goreng cenah teh nah nu kaopat tah eta bastul wajhi marah mai beungeut nu marah mai tah ibu-ibu dengekeun nu kaopat yang gampang rezeki mah senyum isuk-isuk teh marah mai bangkus itu bini, oh ya pak, kemana tadi isuk-isuk marah mah ya pak cemberut. Nanya bah, nih, nah pagi-pagi itu, oh nggak ikut terus bagian cemberut ya. Nah, ada yang tak, isuk-isuk teh. Mai isuk-isuk teh mesti kenal laki pak awet isuk-isuk mandi henteu pak subuh keberangan malah tiup we di rumah di tempat makan bau berapa geuling siga kunti wah henteu si bener cek laki aduh ini sudah siang geus seuleuh banget aing teh wah geus beres sese aja kita berata opat barah mai beungeut nu kalimat sing alus kontrol alus bahasa ulah sia aing ngomong teh kudu alus cenah bahasa tata tertib bahasa alus bahasa eta gampang geus alus ngomong genep sasapu di pakarangan tuh hatina meureun kudu kebersihan kudu jaga ieu mah pemajikan teu rajin nya lakina henteu menamu teh kuateun balama ada penikmat asup ruang tamu eta piring runtahan beureun peuting dan diberesan jadi ngumbahan aduh geus teu bartah banget teh seseukeun teh kitu jadi kudu rajin tapi kudu bersih nu rapi nya diajarkeun soalnya ayat tuh pak punten eta apa punya ulun ka hiji ustad eta ustad na deui eta yo Allah tadi atuh di pantesnya di paloba seusehan atawa anu keur digosokaneun itu baju anu urut di eta dijemur atau teu ditukang ieu mah urang tamu coba ya urang naon sih baju loba-loba teh cangcut naon sagarupa di dinya ya Allah ya di ruang tamu benar karena rese kan terus gimana tadi genep 7 gasrul ina si rajin ngumbah wawadahan lagi kedahan dan berke cokot yang buru-buru ngumbah aduh rajin apa sih buat batas ngaji cenah malam Sabtu nyaing kendahar kene dis cenah buru-buru wadahan ngablesan wadahan gampang rezeki bersih 7 8 kasalapan iqamus shalah tah geuningan 8 iqamus shalah ngadekeun salat tuh ya salat awal waktu ieu teh
gampang rezeki. Jadi ngadekeun salat itu bener jeung fikih, bener jeung tasawuf, bener jeung tauhid. Mana nya eta ieu musholana teh anu usul ka Gusti Allah. Kajenting salat awal waktu, ari hatena aprak-aprakan betul alus, kajenting salat jam 2 Pak. Usul ka Allah eta nu alus. Cek pikir papan udah awal waktu baik. Anu cek tadi pun usul ke Allah. Sebab salat tepat. Salat dapat. Tadi dia diatur mainan salat aku pikir. Hati nama diatur ku tasawuf. Terus ujung apa teh kada diatur ku tauhid. Jadi salat teh ngadekeun salat teh bener cek hukum pikir, bener tujuanana, bener ini apa teh kadana. Maka disebutna ibadah ubudiyah abudah. Tuh, kata kene, padahal beda. Ibadah mah yang pikir, ubudiyah mah geus naik kata saut menerhate ke ibadahna, abudah napi ka Allah musul sebutnya. Aduh, jero teuing. Kasalapan mata, salat duha. Ibu sigara tol salat duha, insyaallah udah sigara tolnya. Amin. Salat duha, 10 baca Quran, aya dina rahasia al 7. Rek maca Waqiah Mujamil Alam Masyrah Bubari cenah eta kana rezeki. Ulah ngomongkeun dunia sageusna salat. Beta salat di masjid teh geus dieu duha ku masjid cenah entong. Ulah ngomongkeun dunia eta salat cenah ngomongkeun naon ulah ngomong ka pusing, ulah ngomong ka bingung, ulah ngomong eta salat anyang geus. Penting bunga mun eta salat. Gitu. Tah eta Bubari cenah kana rezeki. Salat tahajud 12. Ka 13 mah ulah sok riungan jeung awewe. Tah itu aja. Aduh. Kali abah deh setengah penjara awewe malulu teh. Kepungnya ku awewe. Kecuali jeung pamajikanana meureun ada riunganana. Pamajikanana 3 riungan 3. Pamajikan hiji nya riungan. Atuh lah riungan. Nah, jadi disebutnya riungan, bubuk, riungan. Wah, 14 nah, ke masjid memang ada beberapa ini taktik. Nah, ada ke masjid mau duit sedekah. 15 dapat wudu. 16 ulah sok lubang ngobrol nanti buku. Gaduh. Nah, tapi nya ada yang ngobrol atas ngaji nepi ka subuh ngomong kenal masa. Ketua atau sana sama gawe hade ka Ibu Rama. Nu terakhir ke 17 na gawe hade ka Ibu Rama. Mun bisa mah Ibu Rama teh dihadiahan teh tiap tas salat dihadiahan. Kan geus teh aya, kan aya meureun saminggu sakali mah. Bebuju ulah poho didatangan di jalan. Eta gampang rezeki. Gampang rezeki. Sisi rezeki, nah, ayo sisi rezeki mah hiji di antarana ngadoakeun goreng ka anak awas, ibu-ibu. Budak ngabangor, awas ya, ragrag. Ulah. Jangan ulah kadinya. Tekeng kesak gitu. Ya apa kana budak teh. Awas jatuh cenah. Ngadoakeun ragrag ka budak teh. Pernah masuk itu, Pak. Keun cenah mandi wae keun ada hujan. Kayak kering dah cenah tuh. Nah, bukan itu nggak ada doakeun. Jadi budak teh kering, Pak. Kudu kumaha tuh hujanan eta. Iya sok aya hujan-hujanan enggak apa-apa, sehat ya. Masa bare begitu kanan. Itu pan tapi sakit biarin aja sih. Ngomong besok, Pak. Kok, naon cara ngadoakeun coba? Kayak kakeureunt geura-geura. Kakeureunt tak geura-geura. Anya kakeureunt pisan atuh doakeun ka kakeureunt. Tuh, yang masalah tadi ibu-ibu tah. Kumaha ngadoakeun teh? Hati-hati ya. Nah, kabar mentara mudah-mudahan apa? Barang jelema apa? Sehat. Ya mudah-mudahan nya siksa tatara. Nah, husnudon wae, geus cager gitu.
Nyawa cageun nyawa lain. Aja mana kitu nya. Jadi sawana ge nyawa ceuk. Teu yakin aku tuh misalna ge cageun lain ngabaratna nyawa. Cek abang teh aing masih ya we. Tas kalau benerna ge cageun teu cageun teu. Dibalikin. Lu mentana sih bener. Cageun ya geus. Lomba sare. Sesuai kita. Urang sare, petik sare. Ngaji ge nundutan keneh wae. Micenan kadaharan, tawas. Sesuai rezeki teh micenan kadaharan. Tapi cek kadaharan teh di micenan, dahareun ku batur ulah, urang teh dahar. Ayeuna basi anu miceun tah. Sesuai rezeki teh. Lamun kira-kira teh dahar berekeun. Ulah di dahar teh ku urang. Ayeuna basi atuh piceun dina. Sesuai rezeki cenah. Saha beta jalma teh berarti beunang teu syukuran ku Gusti Allah. Loba nganyarikeun batur. Sesuai rezeki. Leumpang takabur ka guru. Aliwatan guru. Ngeulaan guru. Ngomong kencengan manehna tibatan guru. Sesuai rezeki. Ka guru mah. Tahu lah ngarasa wah ini geus pinter ayeuna mah guru mah baheula. Ulah. Itu rezeki. Tarawani abalam ka guru. Guru can nanya mah tara ngajak cicing we. Wah ji kekarek apa ngomong barang geuning. Eta cenah, geus rezeki. Geuning loba nya. Ngelapan beungeut. Ngelapan beungeut make naon make jadi lain papan jadi dosa panen bener gitu. Dosa panen bener. Teman yang kita sudah jadi yang mulai kasangannya yang tidak naon beren. Lapan beungeut, lapan wajah. Larang orang karena sholat sering rezeki. Buru-buru balik di masjid tak pakai jemaah. Geus saya. Kalau ke imam assalamualaikum buru-buru para rakaat. Atau milu jeung imam atau Fatihah. Saya rezeki, cicing heula anan pika beres. Bapak rezeki. Buru-buru tarang ngadoakeun ka indung bapak. Nah, doakeun ngomong istaraya tiap waktu ngadoakeun bapak. Gampang rezeki. 10 ngurangan belanja ka pamajikan. Wah, ibu-ibu atau apa dibelaan ibu-ibu. Protes. Nah, awas. Jadi besok kurangan belanja ke pemajikan, pati pirit kita tegangin dompetan. Pirit buat disalebar, ya. Oh, kurang atau apa dari salakiman. Dari heula tenang wae sih. Tapi tenang-tenang tadi berekeun pati pirit teh hiji deui. Geus ieu teh mah indah, usaha susah cenah anu kurangan balajar pemajikan keser rezeki. Tuh, awewe buat atau buat tadi berarti. Jadi kumaha itu berarti? Bisa banyak. Bisa berarti betul nah gitu. Bayar tak? Gitu. Tanya nusamburan belanja, sabahan yang belanja pemajikan teh. 2.000. Yuris, sabahan dah seteng belanja. Wah, gampang rezeki. Sedekah usah ku pamajikan merek. Ka anak sedekah. Ya. Leuwihkeun. Seuseuh rezeki. Kedul. Males seuseuh rezeki. Talangke teh teu sigap gitu. Teu sigap dan naon teh papaderina we. Mun naon papaderina ajakan jarak batu geus kumpul jam 4 mainan jam 5 karek datang. Talangke teh. Kan emang hasil rezekina kita. Dengan apa jarak jam 4 kumpul. Kuna mah teh kan wayang bari jam 5 setengah 4 datang jam 5 orang ngalungkur we nungguan main. Kamana sih macet. Nya makana jam 4 udah ge. Ampun bisa nugas singgung aja. Talangke sebentar. Dagang pangan buka beli mana mah sombong. Cekap jamaah sadayana kajian tina pangandikan Nabi
Iya hadisnya sangat terkenal, populer, di mana diawali setiap kitab, apalagi kitab hadis Bukhari, Muslim biasanya diawali ku hadis anu tadi. Awal nama inamal a'malu binniyat. Inamal a'malu binniyat di satrasna. Ieu ngajelaskeun tentang kawan-kawan tadi. Subhanallahumma bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amunah